rezeki kanggo ibadah mah dijamin. Maksudna teh kieu, lamun aya jalmi ti kawit beunta nepikeun ka sare deui, sagala rupi aktivitasna teh diniatan dina raraga taat kana parentah Allah kitu ya. Ngadidik ku majikanna dititah ku Allah, nungtun budakna dititah ku Allah, dagangna dititah ku Allah, gawena dititah ku Allah. Teu aya nu dititah ku kahayang, teu aya nu dititah ku pangabutuh kitu ya. Eta ge surah nu nyarios mah. Nya jeung Allah Taala we kan kitu, tapi nah hatena mah henteu. Dari suka aya nu lagi pan kitu. Jadi nah hatena teh sanes ida ciriosan mah ieu mah Allah Taala kitu. Mah dina raraga nyukuran parentah Allah. Dina cariosan tapi nah hatena mah gura-giru. Jam sakit pun bisa aya gitu dan lagi dijanjian tanggal saka gitu teh. Kalau pun aya jalmi siga kitu anu daharna lain dititah ku lapar gitu nya, sarena lain dititah ku tuluh tapi asli tina hatena teh sanes tina cariosan. Da kadang jalmi akhir jalan teh apaleun mana hati mana cariosan gitu ya. Sanes tina cariosan tina hate. Celik putih celak herang kitu tina hatena. Diniatan ieu mah dina raraga taat kana parentah Allah. Hasilna sakumaha masih janyangakeun weh gitu ya eta teh. Tanu kitu mah dijamin cenah rezekina teh. Tarang alaman teu aya, boro-boro teu aya, seuseut ge tara, geus tuning rezekina teh dijamin.